Tah rejeki anjeun aya sebagian anu dikepul ditahan keneh, sebagian saeutik geus diberekeun. Kuduna mah anu jadi pertanyaan dari teh kumaha carana rezeki anu dikepul eta kudu nur opat eta diberekeun kanu boga pancer. Campuras sok anggap penguasa uang atau uang zaman ayeuna sok asup hadir Assalamualaikum. Om Swastiastu Amitabha. Namo Buddhaya. Pantesan kaula diturunkeun ka alam dunia dipanggil yang sembar. Pantesan dia deh kumaha yang sembar. perwakilan Yang Ismaya perwakilan anak ya. perwakilan bicara sok Punten ya sarang saha naon sarang yang tanamina sarang saha. kaula mah lain yang kaula mah lebih di Islam mah Mikail Mikail namun di jalur kedewaan Wisnu. kan ya. So, tenan naon nyebut yang ya dan wajar kaula apa Punten kapungkur jadi teh disayangkan sebagai penjaga uang atau harta. kaula mah penjaga alam semesta. Tah anu disebut tadi pemajikan kaula ada Dewi Los. Tau kaula teh Mikail eta keneh naon nayakeun segala uang. Yang punten kumaha carana uang supaya katarik ka jalmi. Nunggarana uang mah eta mah di alam dunia da panarik nu sabenerna mah rezeki eta. Da rezeki eta geus dibagikeun ka setiap makhluk. Lamun sebutna uang eta tukang lantaran. Pangolahan akal pemikiran intina mah dulur papat eta. Tah rejeki anjeun aya sebagian anu dikepul ditahan keneh, sebagian saeutik geus diberekeun. Kuduna mah anu jadi pertanyaan dari teh kumaha carana rezeki anu dikepul eta kudu nur opat eta diberekeun kanu boga pancer. Eta kuduna mah lain ditanyakeun uang da uang eta mah engke oge masa ka masa pasti ganti bakal robah teuing ke hareup tahun demi tahunna bakal ganti eta panuker alam kahirupan sangkan ulah aya dirugikeun buat den diganti ku emas. Zaman emas ke tarimbul tak uang geus teu berarti ganti ku emas bisa atau ku keahlian nu naon wae atau ku sumber mata sebutna mata air eta bisa diganti eta uang teu berguna da eta mah hasil daya cipta manusia zaman ayeuna.
tah anu kudu nama rejeki eta anu dikeupel anu ditahan ku dulur manusia keneh kumaha carana supaya diberekeun deui ka pancerna lain ditahan ku bayangan-bayangan dirina. Eta kudu nama anu digalit ngan ku kaula ditengalit teh salah kaprah malah neangan eta disebutna tadi uang berang ka peuting ka berang di hayu ku puteran waktu udag-udag nu tadi naon uang padahal uang eta bisa robah tiap-tiap waktu tiap-tiap zaman pasti bakal ganti. Buktina ayeuna baheula meureunnan disebutna naon nilai tukarna tina paling leutik ngarobah di bentukna ngarobah di bentuk warnana nepikeun ka ayeuna nilaina eta geus pasti moal berarti. Baheula meuleunan ku zaman-zaman naon nilai hiji eta berarti pisan. Tapi ayeuna nilai geus ribuan, puluh ribuan, ratusan ribuan teu berarti. Ngan saukur numpang lewat tunggul. Tah aya salah naon tina putaran eta teu berarti. Kunaon teu ngajadikeun kakeupel atau kamiliki eta. Jadi makhluk atau manusia teh tu kudu putaran waktu eta diperbudak atau di orang ngajadikeun peuting ngajadikeun berang pemikiran di otak atik saukeun neangan eta disebutna tadi. Padahal rejeki anu sabenerna mah tadi nu keur dikeupul keneh. Ngajakeun pasti dak anu ngajagaan eta uang saha. Ada anu ngajagaan uang mah atuh da jelema anjeun nu pancer-pancerna dicekal lepas deui berarti lain dicekal datang deui lain. Ngan eta mah aya gambarna. Tah anu sabanana mah anu keur dikeupel bayangan-bayangan anjeun dulur-dulur anjeun keneh manusia ngan anjeun meureun teu apal kumaha carana. Naon Punten Dewa Wisnu. Kumaha supados anu kakeupel membayangan eta teh bisa kabuka kana pancerna. Ya sok eta mah da setiap ajaran-ajaran dina kahirupan aya tatacarana sok gali ku anjeun kumaha eta tatacarana supaya eta dibikeun deui hak eta mah hak anjeun. Lamun geus beunang eta dunia anu udag, harta anu udag, lain panjer nu udag-udag alam dunia, lain panjer nu udag-udag disebutna uang, lain panjer nu udag-udag harta, tapi harta eta pas datang sorangan. Naon kudu hampura sagala anu aya di dieu biasa kabukakeun. mangga eta mah lain kawenangan kaula. Mangga eta mah sok digali ku anjeun wawuhan. Lain kawenangan kaula. Kaula mah ngajaga alam semesta tah pamajikan kaula nu nyebarkeunana. Kaula moal lila-lila ieu anakna Kang Semar moal bener cenah ieu kalah-kalah nyekelan eta kaula naik segala tatalakdakan.
Ya, Mal benar ya, Kang Semar. nyamuk. Ya anak anjeun yang pernah ngacak-ngacak kayangan para dewa nepikeun ka kaula oge hampir katipu ku tipu muslihatna kabeh eta. Nepikeun dulur kaula dewa siwa oge ampun. Padahal anjeunna teu boga eta. Daya widiti yang Semar mantak kitu ge. Nya nyamuk. Kaula pamit dadanya. Nuhun. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh kan, jaga ulah oge kalaka ditahan kaula. Teu bisa keluar ya ku golongan. Kuat sampai tahan. Terlepas ke. Karunya. Dan cahaya cinta sejatinya pada dirinya, lemah lembut santun sederhana, kau tercipta dari senyumannya. Dan cahaya cinta semesta hadir untuknya, tabur kasih sayang melukiskan keindahan